Ya Syahidi, Ya Rasulullah. Ah, tinggal cek. Ya. Naon, hampura ganggu cek. Ih, si Angkor loba sampah, men. Lain jeung cek asup TV cenah bejana. Ah, cek Pak RT. Asup TV. Heeh. Irah goblok. Kamari cek RT ngomong. Teu teu tulus aing ah. Ih, piraku cek. Cenah aya datang ka eueuh pesuder ka eueuh datang cenah. Tah, pesuder. Pesuder. Heeh. Pesuder teh eta bandar TV nu sok ngaduitan teh ginian. Bandar TV. Heeh. Pesuder. Heeh. Spot sudah teh. Produser bener setan. Heeh, bener eta meureun urang sama. Sudah sia mah. Aing mun sakola ngalabok tong sampah atuh am sia puter. Ye lah gitu ceuk. Poho tadi mah wajar tuh ceuk karena jelema ieu ceuk. Sudah pos sudah. Produser pos sudah goblok. Heeh, maksud teh maksud bing teh eta. Pos ansip. Ngomong juga orang lembur saciga jelema ari ngomong mah. Ye aye ceuk. Nya atuh kumaha geus da wayahna we salah satik mah tuh wajar ceuk. Mun salah wajar sia teh teh hideung kudu da bener batur ngadaekeunana naon pos sudah. Oh geus dikuna bukan lagi moal mangi. Geus tamang geus tamat mah ngomong eta uing hampura salah. Itu bener teu eta asup TV. Ih kamari mah aya ka dieu teh. Geunepan. Terus mareki baju saragam kabeh bora rodas. Heeh eta uing ceuk Pak RT uing ge. Heeh baju mobil lagi aya gambaran dina ge. Nya nya aya gambaran. Gambaran juga. Tukang TV gitu aya gambaran tanda ge. Ceuk bener asupnya sap dibayar berapa ceuk? Ye. Aing embung aing keung merah teu jadi pehna maksa embung oh ku aing teh nembrek di bonggolan ku aing maraksa wae wah eucu bodoh nian bodoh katoloyoh euy bodoh kumaha yeuh ceuk batur mah yeuh ceuk entong borong ning batur ceuk kuing ge serangan uing serangan nya hayang asup TV teu ceuk atuh sia lain kari atuh nya uing mah ngajak eucu nu ngajak teu daek eucu mah kumaha sih keung aing teh hayang ah aing eucu keung kumaha ceuk batur yeuh rame ceuk. Ya Uce terkenal. Terkenal kumaha aing kamari ge nempo aing sita asup ka TV. Heeh. Aing nu leutna di TV kan sagede kieu men, sagede kardus sagede kandang japati. Terus aing kumaha asupna jaba di jero teh kabel malulu jaba aya setruman. Coba mun aing asup ka jero TV modar aing ka setrum. Astagfirullahalazim. Mikir atuh ku sia, semeureun geus kolot hidang meureun aya otak-atik kuluna. Teu bolong meureun kulu sia. Aing kita asup ka TV atuh aing modar di jero TV goblok. Itu sama dek itu. Ece kak Uing tak mikir ya? Nah. Nuk kudu mikir malah Uing ce. Ece. Nggak bayangkan gue siap tipis ada siap gede kia. Siap gede na tipi lah siap kumalah. Aing tak asup awak siap gede kia. Hayang pamuri saat tipi ku aing asupan. Lain gitu ce. Ya. Tipi itu di tuna mah gede ce. Di mana nah? Di tuna. Di tuna di toko. Lain di toko nah di. Sarwa di toko gelalu. Tika aing nempo siap gede-gede gitu. Ya. TV itu eta teh TV na sarana wungkul cuy aya alatna cuy supaya cuy asup TV lain cuy diasupkeun ka nujur TV lain ada yang mana ngomongna cuy mau cina masuk TV cuy aing teh jor we tuh hayang cuy marek maehan aing lain sinah terkenal cuy teh sok yo cuy eta teh lain dek maehan cuy cuy teh engke didagangkeun cuy hah didagangkeun astagfirullahaladzim ngomong nyaho didagangkeun kitu mah kuaing kamari geus tampilingan abong tukang ngajak TV na aya didagangkeun kitu mah komo. Aing tukang jablay di TV. Tuhnya aing yang salah di wae pan. Di dagang itu lain tukang jablay lain dita itu iya lain. Hei terus yang ngomong di dagang kemudian aing mau dida dasar kan aing mau bumbu lucun. Aing mah, deh salah wae cuma ya, nih kan. Di dagang itu cuy tuh dipromosikan cuy. Jadi cuy tuh terkenal karena tuh cuy. Dipromosikan. Dipromosikan diiklankan di TV teh. Barade ya cepi ya ya gitu. Lain gitu. Eh kumasih. Ya cuy misalkan kan bisa aja tanya totonggengan ya di batur. Pak itu tanongeng gitu. Kayak cuy spiral misalkan ya. Spiral. Oh spiral tuh terkenal teh gini terkenal. Spiral. Oh terkenal. Rival sih. Spiral. Oh spiral. Oh terkenal lah gitulah. Oh. Pakai cerita di itu dipromosikan, didagangkan lah, cuma cara bahasa kasar nama. Kayak yang diberi duit mah. Ya lain diberi duit. Ayah bagian ucu ke, ayah nol ngarana telah pokok nama deposit nol nanti nyawa lah. Pokoknya duit loba cu. Pangsit. Deposit, ke ucu tuh bukan deposit gede. Deposit. Deposit. Deposit cek di kumah apa yang kita deposit? Ya, lain tuh lain cek di kumahnya pokoknya mah nilainya cek nilainya gede ucu tuh boga duitnya nilainya gede. Kadaran lain deposit. Lain, oke. Yo, ya tapi anu sok aja di bank. Teh gini kan, gua sebenarnya deposit. Satpam, gua belum bayar di bank mah. Iya, dan siapa cat pernah kabang sih ya? Oh, deposit aja nempuh ke satpam aja gue.
Sekarang wae. Bawa mesin STM aya ge. Jadi kieu ceu lah ieu gancang mah ieu. Mesin ta nu ngeluarkeun duit teh STM. Oh, udah ceu ge salah. Nah, ATM aya ge. ATM. Heeh. Mah sakola goblok. Eta mah STM eta mah sakola. Steger. Steger mah teh pada ginu digawe. Karena steger bagi naik ka luhur. Es geprok, par geprok kan kuaju, geprok kan kuaju, kakarak bener. Tamo, siap kuai. Cie, goblok. Cie bodoh banget cie, mun bunga cie, naik tuh cie. Oh tapi menang duit barina. Ya menang duit, ya bosnya tuh gede, tabungan aja gede. Coba kita bodoh nang kuai diusir, kita balik jores syarat mayhan aing. Iya, oh cuma salah wae tuh dah. Kita tang deh, mau amen. Nyanyau, sekolah kos itu mau batu ruang aja merenan. Batu ruang buat muja-muja, yang di asbun ke TV teh. Oh, muja TV. Nah, cie peribasan aja. Muja antena gitu. Ke antena gitu ngegelantung we. Oh, eta mah kasetrum modar goblok. Heuh, ceuk uing hayang ceuk. Ayeuna euceu anu geus numuk rek diajakan embung ceuk mah. Aing sia atuh nu pati bisa gede kitu anu teu asup hayang gesang aing di jero TV kabel-kabel malu wulu. Ieu ceuk teh ngarasa ragu beureunan. Nya heeh. Aing kieu atuh ceuk. Kumaha? Da euceu meureun ngarasa can percaya dirinya, can pede. Heuh, lamun itu datang deui kumaha ngajak deui sugan kitu ieu mah. Lamun ngajak deui. Heeh. Supaya euceu teh geus siap ieu nya. Heeh. Siap lahir batin. Heeh. Galana. Benar. Siap nerima duit gede. Heeh. Siap dibuli. Hah? Dibuli, dibuli geus ngeunaan ieu mah ceuk. Dibuli teh ketat. Lain dibuli teh ku batur teh dipoyokan. Sugan teh ketan, ketan beuleum teh eta kan buli. Eta mah lain beda deui atuh. Naon sih eta mah? Eta mah congmuli meureun. Ini goblok. Jadi cek, kita cek tek spiral cok. Ngajak ngajak lo Bandung ngece, lo Bandung itu, cok duit terus terus ngalaya duit itu cek. Oh ngalaya. Ngalaya setengah ima cok. Buset. Pokoknya cok ngitung bakal nges lain dompet lagi, pakai karung cok ngitung duit cok. Oh karung. Aing kumaha tuh nyak lama etan aing. Iya ini cok. Supaya cok pede, ulah sampai gagal deh. Isukan. Isukan pan dia uing ketika mama lagi di ima ya. Tak isukan aja kayak mau uing. Tak kan uing kebenaran di hadapan bibir uing. Teh ayat TV 28 in. Lumayan gede tah. Gede tah. Nggak usah kapake saya gelundung TV. Saya gelundung. Tak gelundung dah kena uang. Aman je. Oh nggak usah doang kita mah. Palepehan meren. Tak palepehan nana. Supaya ecil lebih aman, supaya ecil lebih percaya diri kena. Ecil datang ke uing, buka baju. Buka baju. Nah, dibungkus doang pakai celana lah. Cang cuma entong, Ce. Ah, buka ah. Buka, Ce. Tenanau lah. Ayo buka. Tenanau lah. Baik, paksa cuma buka men. Buka atau sok buka. Ayo nak. Entong ayo mah. Ayo kumah. Engke isukan. Heeh. Ibu kan supaya ecil pede. Heeh. Ecil ka uing, buka baju, buka celana, buka cangcut. Heeh. Ecil asup ka jero TV ngaringgu karek 2 minggu mah, Ce. Akhirnya yang gue lihat nanti pilu itu harus saya bulu duduk teh. Kita gitu kerap 2 minggu mah. Latihan. Latihan je. Panjang. Nah gue lihat nanti pilu. Nah gue kayak ucap terkait yang kena. 2 minggu. 2 minggu malah untuk keluar itu jauh tiket kita. Oh. Nah ini tidak harus minum. Kena bayar supaya pede. Kena. Supaya ngenahan gak cina supaya lancar gitu. Doakan aing mennya. Doakan ku wing cu. Aing sing lancar latihan nanya. Gak suka ada tukang TV na datang. Nah gitu cu. Gak cina supaya TV wing ya. Kayak aing kan itulah. Selada berang lah ya. Ngesteren di imah. Pokoknya ngestong mau cangcut lah. Untung kamu mau makan nanaon aing lah kali kerja lah. Entar. Bisa aing bubuli gini lu pakai masyal ah. Tah, gitu udah halus cu. Berarti ucap makin pede cu. Makin pede wae nya. Gitu mah makin halus ya. Enggak ada kata ke jemput TV teh. Pake pisan. Gue langsung diasupkan aing. Bener je. Anak TV. Anak TV. Geus bubuli gede lempangan teh. Bener. Diasupkan. Anak TV. Anak TV. Bah, beres men aing gitu mah. Latihan aing isukan. Satu ke mana-mana men berang ya. Wah, ya. Tungguan uing. Tah, itu ceunya. Ya. Yang geus uing aing nih nyiapin TV heula. Heeh. Aing siap-siap lah nya. Pokoknya isukan aja ka uing tong makin naon nya. Saranya mah saranya wae. Heeh, pede. Heupang tidur kali itu. Ya heeh. Heeh. Cenya. Heeh atuh. Geus nya. Heeh, main ngon. Siap mah emak ce. Ah, siap. Bok tah aing. Ini burung jadi nu burung siap tadinya. Datang-datang ada ke jalan tenggar motor sekalian. Aduh, aing mah.